Sereng acara matuh dongeng enteng Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nukatula carios nyamung judulna Cipanon Indum. Ye dongeng karya Kiliksa ayeuna nincak bagian ka-27. Mangga para mitra wilujeng ngadangukeun di acara etang-etang hiburan pangbeberahmana. Upami telepat harita karta bade mulang kalemurna di lemur Cileutik. Namun para mitra sadaya di terminal anjeuna ngagali koran. Lajeng anjeuna maca salah sawios masalah ngeunaan berita-berita di antawisna kapanaku anjeuna yen si Gober parawargi parantos katewak. Mangga urang teraskeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mudah-mudahan di acara tiasa nyugemakeun. Mangga nyangakeun. Karta nyarita. Tisalah tina sangkaan horeng si Gober katewak deui. Kumaha ari aing ye? Karta muka deui koran tuli dibaca berita na kalayan gemet. Dihanap aya katerangan yen babaturan si Gober nungaran Karta keur diteangan kun wajib. Sarta dipapantes yen Karta aya di antara Sumedang kadipaten jeung Cirebon.
Malah mah dina lamaran sambunganana aya foto kartanu eces babari dikenal. Beghate karta reuwas kalayan teu sadar, manehna ngusap buuk tuluy ngarampaan irungna. Beuh. Ieu foto aing aya di dieu. Waduh, cilaka kaya kieu mah. Aing mah laluasa ngulampreng di alam bebas. Sabab geus tentu si Buyung ge maca ieu koran atawa sakurang-kurangna ngabeli ge beja di anak buahna. Beuh, kumaha mun geus kieu yeuna urang cileutik nyarahoeun yeuna aing buronan. Karta ngahuleng mikiran nasibna leungeun ngaleper koran ditutupkeun lalaunan. Lap kana kantong tuluy leumpang ngajug-jug ka hiji tempat nu saterusna rek balik heula ka Cileutik, susuganan bisa tepung jeung anak pamajikanana. Aing yakin sarerea geus pada nyaho yeun aing buronan. Tapi sanemeh katewak deui kudu wajib aing kudu tepung heula jeung anak pamajikan. Sabab mun ayeuna teu tepung bisi lila deui kana mangsana bebas. Dagis tangtu hukuman aing bakal tambah lila. Ceuk hate karta bari terus leumpang. Manehna geus nekad rek balik heula ka lemur Cileutik. Rek nepungan anak jeung pamajikan sarta hayang tepung jeung mausi nu jadi inungna. Teu kacatur di jalanna para wargi. Kira-kira wanci isa karta anyog ka lemur Cileutik nu pangheulana diburu teh imahna. Tapi barang jol meninga jenghok sabab imah ti iseun. Buruan barala ramat lancah meni ranteng. Karta nyolot-nyolotkeun batre ka sabudeureun eta imah tetela matak helo. Ai, na kamaraana ieu teh? Siga nu kosong kieu imah teh. Karta kukurilingan ka pipir imah tuluy tumpa tempo ka sabudeureun imah. Nu akhirna gegedor kana panto bari ngageroan Rojali jeung Sarmi. Tapi taya jawaban Iwati sora beurit muricit kagareuwahkeun. Yakin kosong nenong di imah emak itu. Ah, mudah kali itu asugarnya kumpul di imah emak. Misal kalian rek bebeja. Karta tuluy leumpang gagancangan ngajug-jug ka imah mausi. Baranggo kadinya karta ngajenghok deui bae sabab imah teh tiiseun. Paroek mata keung buruan barala golodog nu biasa nahareurang teh bulukan pantona dikonci. Sajongjongan mah karta ngajanteng di buruan. Panon molohok kana panto teu ngicip-ngicip sakabeh harepan buyar burak-rakan. Kahayangna geus taya gambaran kana hasil sabab yakin imah pamajikanana jeung imah indungna kosong jiga geus rada lila. Hate karta ngaleketai timbul pikiran-pikiran goreng nu ngagoda kana uteuhna. Waduh, na kamaraana manusia teh atunya? Meni kabeh areuweuh ieu. Na kalabur atawa parindah kitu? Atawa parae, beuh. Kasahadanya kenya mangkaning geus peuting, beuting lapar awak capek. Nasib. Karta bingung kabina-bina gek diuk dina golodog panon melong ka langit nu poek mongkleng. Taya bentang hiji-hiji acan lir poek na hate karta. Di pipir imah kadenge sora jangkrik patemalan jeung baturna diselang ku sora gaang nu bangun midangdam. Miluna langsa ka karta angin peuting ngahiliwir. Nebak kana beungeut karta nu baseuh ku kesang. Buuk nu ririaban katebak ku angin leutik. Dina kaayaan kitu cungungung kadenge sora anjing nu babaung, mata keung jeung lalawang. Atuh ngadenge kitu mah karta meni curinghak. Hatena ngadak-ngadak ting sareblak teu puguh rasa. Angin ratug tutunggulan jung karta cengkat ras inget deui ka indungna. Mak, di mana ayeuna mak ayana? Dina jumeneng keneh atawa geus teu aya di kieuna? Hapunten abdi teh mak, abdi rumah sa geus nyieun rupa-rupa kasalahan ka emak. Ayeuna karasa hasilna kieu nasib abdi teh. Ceuk karta dina hatena bangun sedih jeung nalangsa ka bina-bina. Tapi aneh, mun teh mah katara beungeutna bakal sidih kerengna beungeut karta harita. Si ganung-ganung amarah nyidem ka ceceub nu lain saeutik. Kababaturan nu geus ngabalukarkeun manehna ngalaman kitu. Ras ka ocim nu geus palastra ku leungeun manehna. Ras ka suha katut ili nu sarua geus ngajalankeun kana mengparna lampah karta. Wah. Walaya tungtungna ieu mah di pikiran kieu mah. Aing kudu nanyakeun ka Pak RT atawa ka Bimot. Na kamana indung jeung kulawarga aing? Sanggeus mikir kitu leos init ngajug-jug imah Pak RT.
Barang geus tepi ka sampak meni ti iseun. Lantaran Pak RT geus sare tai tibra. Padahal mah kakara liwat isa saeutik, taksiran mah Pak RT teh capek teuing gawe ti beurangna, nyimatak sore keneh geus tibra sare. Punten, Pak RT. Punten, Pak RT. Karta pupun tenan rada bedas, sangkan kadengion ku pribumi. Tapi can aya jawaban tetap jempling siga tadi. Karta panasaran tuluy ka keterok kana panto. Dibarengan ku pupun tenan, sanggeus rada lila aya nu nanya ti jero. Saha di luar? Aya naon wayah kieu pupun tenan? Rona atawa lain? Mungun Rona Pak RT aya perlu penting Pak RT. Karta ngabohong, maksudna mah sangkan Pak RT daekeun kaluar. Memang teu salah para mitra. Harita Pak RT rurusuhan muru ka panto hareup berai dibuka. Ari ditepas poe keneh can nyeungeut ka lamar. Sok atuh ka jero naha aya naon atuh ieu teh? Pak RT bari ngoloyong deui ka tengah imah. Can sidikeun ka Karta sabab dulungu keneh jeung poe. Karta gancang unggah geuk diuk dina korsi. Kantong dilahun panon rarat-rarat nempuan ka ayan ditepas. Tetela can aya robahna tetep jiga bareto. Malah korsi oge nu bareto kene. Punten abdi teh ngaganggu Pak RT. Margi penting pisan ieu teh. Karta ngamimitian deui nyarita. Ka Pak RT nu aya keneh di jero keur nyeungeut damar. Teu kungsi lila geus bijil deui damar dituna dina meja. Geuk diuk nyang hareupan sema. Panon neuteup kawas nu hayang sidik. Barang breh Pak RT buncelik kawas nu teu percaya kana tetempuanana. Pak RT ruas Pak RT. Nah jika nu tepung jeung ririwa. Cik Karta. Ke. Ke ite Ujang Karta atawa lain? Pak RT malik nanya. Jajantung ratug hate teu puguh rasa. Muhun abdi Karta. Nah jika nu ruas. Sieun Pak RT teh. Ih lain sieun jang lain sieun lain. Tapi kaget kuring teh. Dumeh tadi ngabeja, ngadenge beja ti kulisi. Yen aya dua penjahat kabur ti panyara cenah. Nu hiji geus katewak di Cikampek ngaranana Gober. Ari nu saurang deui ngaranana Karta. Can beunang nepi ka ayeuna malah fotona ge aya dina koran cenah. Tapi teuing da kuring mah teu nyaho. Teu nempo naha Karta nu mana atuh. Keke naha nya eta teh? Buah-buah nyaan jang Karta teh buronan beureuh nya. Cik Pak RT bari taki-taki maksudna mah rek newak Karta. Oh salah teteh Pak RT. Karta teh lain hiji atuh nu boga ngaran Karta teh lain hiji atawa dua tapi aya puluhna. Malah ngaran Karta di jero panyara gaya opat ka asup kuring. Aya ngaran teh rupi-rupi. Aya Karta Senal. Tah disebutna teh Karta Jebrag eta mah. Karta Senal teh kulantaran sukuna Jebrag. Tah aitara make senal jadi disebut Karta Senal teu bogaeun. Aya kuring disebutna teh Karta Leutik, kelantaran di lemur Cileutik. Aya deui Karta Ceking, jeung hiji deui Karta Bayuyuh. Dan nu di panyara teh aya kitu lobana teh. Jadi aya kuring mah disebutna teh Karta Leutik disebutna teh lantaran di lemur Cileutik kitu. Da anu hiji deui nu disebut kabur mah eta teh Karta Jebrag. Patingali we atuh. Nah, da kuring mah geus bebas eta teh. Da kuman kuring mah geus beak tingali we apan kuring teh sakieu rapihna sakieu ganangna piraku rek disebut buronan Pak RT. Karta bisa pisan nyaritana. Manehna kapaksa ngabohong sabab mun bebeja kalayan anu sanyana mah tangtu rencanana manehna gagal. Oh bisa jadi atuh mun kitu mah. Oh, syukur we atuh jang. Mang memilu bunga. Tapi aya naon atuh bangun dinas wayah kieu ngahudangkeun ka emang iteh. Pak RT sopan nyaritana ayeuna mah. Teu kawas tadi teuing atuh Karta ge jadi teteg. Pak RT kuring teh geus lila bebas di panyara, malah mah geus boga usaha kana dagang di Bandung. Langganan kuring lolobana pagawe kajaksaan, da kuring ge dagang di daerah eta. Teuna ngahaja datang hayang tepung jeung anak pamajikan lah. Mun perlu merek dibawa ke Bandung sebab di Bandung teh kuring teh geus senang geus boga tempat sorangan. Tapi kuring kaget jeung haneuh lantaran imah kosong jalma areuweuh. Tahina ngahaja nepungan ka Pak RT nu maksudna merek nanyakeun ka mana atuh ari anak jeung pamajikan kuring. Ka mana jeung ari mausih?
Pak RT ngahuleng ditanya kitu ka Wasnu sungkan ngajawab. Ari sabab geus kasawang pikasedihin karta nu ditinggalkeun maot ku indungna sarta ditinggalkeun init ku anak pamajikanana para mitra Pak RT kalah ka ngahuleng. Lantaran Pak RT cicing baik, karta tului nanya deui. Nah, kalah ka ngahuleng Pak RT, aya naon atuh ieu teh? Jang karta. Mun lain kanu hakna mamang teh teu urat nyaritakeun age, tapi tangtu bakal salah ieu teh. Mun ku mang teu dibejakeun, kieu nu sanyana mah jang karta. Pak RT eureun heula nyaritana tului mikir. Ulah saha naon lah nu kajadian di dieu bejakeun ka kuring mah, Pak? Dupi tuang ibu. Parantos lami ngantunkeun tilar dunya alatan teu damang wales ari sababna ngadangu katerangan ti Haji Bana ngeunaan tanah jeung imahna teh geus digadekeun ku Ujang cenah sabatara taun ka tukang rupina bae mausih teh kalaleban reuwas jeung dinyenyeri ku anak da buktina teu menyat deui langsung teras pupus ari Bisarmi nyaeta tuang rayi jeung Jang Rojali tuang putra ayeuna teh keur arangkat ka kota angkatna pipisahan sabab kaayaan di dieu kacida pisan weuritna walura tah kitu nu kajadian di dieu teh Ujang. Kumaha geus miawat nanya Pak RT karta ngarenya geureuwas. Mang mah teu wani ngabohong dina kaayaan kieu mah keur naon warina oge ngabohong Ujang. Leng karta ngahuleng bakat ku kaget jeung bingung. Karta jiga nu leungit kasadaran manehna teu nyaho kana naon-naon nu kudu dipilampa. Sajongjongan mangahuleng ngaraga meneng teu cacarita panon mencrong kana cempor.
pikiran ku malayang ka mana meni ku Pa RT ditempokeun di lapisan. Ya Allah, Gusti, kumaha atuh ieu teh mah bingung-bingung teuing. Naon kudu dipilampah ku aing? Teu nyana kalakuan aing baris ngabinasa ka indung. Karasa salahna ayeuna memang jahat aing teh. Pantes mun kudu nanangan siksa anu sakieu beuratna oge. Tapi ah, nunggeus mah taya gunana di pikiran oge nu penting mah nu kahareup kudu dipasanghareupan kalayan Daria. Ceuk hate Karta tuluy ngusap beungeut. Pak RT ai inggit narojali jeung pamajikan kuring. Kamana teh teh? Karta jadi buringas amak pacampur jeung sedih. Ka kota cenah wajang da duka teuing ka kota mana kota na mana da puguh teu disebutkeun tujuanana. Jeung deui niatna teh rek nangan gawe, tangtu we teu puguh nu dijugjugna. Jawab Pak RT satarabasna. Naon sababna bet nepi ka kitu, nages teu mangidahar, caricing di lembur teh? Atawa aya kajadian naon ieu teh? Karta panasaran. Nu gancang ku Pa RT diterangkeun ala kadarna di jojoan nu parentingna. Malah urusan Ili jeung Suha ge kasebut atuh puguh Karta meni kekerot. Kurang ajar mun kitu mah. Tetela si Suha jeung si Ili masih keneh jadi bibit berbibit pikeun aing. Jadi cucuk rungkang. Kamana aina teh dua manusia teh? Nages ka tewak acan Pa RT? Karta amakeun kana duaan aing molototna ka Pa RT. Ah. Buka teuing jang da teu aya laratanana nu wajib kitu hasil newak. Teu naon ari kitu mah. Keun ku kuring ditewakna. Rek ditewak sarta distolkeun ka wajib. Tari kuburan inung kuring di mana atuh tempatna? Palabahanna kuburanana Pa RT. Karta ngarasa panasaran, hayang nyaho kana pajaratan inungna. Di astana deukeut tangkal menu 2 di dinya aya tangkal kaca piring leutik da eta kuburan mah usih teh nuhun Pa RT mah atuh permios teu loba omong harita teh para mitra gejlig init Karta teh ningkig ningalkeun imah Pa RT puguh Pa RT meni calangap bakat ku kaget manehna can seubeuh ngobrol can nanyakeun kana lalakon Karta nu saenyana Pa RT jiga nu kasima anggur molohok kaburuan nu poek mongkleng. Karta teu kanyahoan leosna teuing ka mana. Na kumaha ari jang Karta geus bebasnya atawa kabur ti panyara kitu? Jadi cangcaya aing mah itu mending tanyakeun itu ka Pak Ici atawa kumaha? Ih geus peuting ah isukan we ongkoh tunduh lah. Ceuk Pa RT ngomong sorangan. Jung nangtung sanggeus nutupkeun panto tepas. Sup ka imah pas damar urut tadi ditepas di pareuman. Nu satuluyna Pa RT sare deui meni tibra kalayan bieu asa dina pangimpian. Poekna peuting taya robahna meredong teu kaciri curuk-curuk acan. Langit angkeup jiga rek hujan mega hideung pagulung-gulung katiup ku angin anu ngaguruh mata keung. Dina kaayaan kitu di astana aya nu kokole nyayan cahaya batre kawas aya nu diteangan. Bebence jeung ciang-ciang patemalan silih tempas jeung manuk koreak nu matak lewang. Astana karasa geuman, matak koreang lumampah pikeun jalma nu ipis buri. Tapi Karta mah teu kitu manehna tuluy nyider neangan tangkal lame nu dua. Anu jadi ciri kana ayana kuburan mah usih. Akhirna diteangan teh kapanggih. Karta nangtung deukeut tangkal lame batrena disorot-sorotkeun kana tutunggul nu parentul di astana. Breh katempo aya nu anyar keneh dicirian dina taku tangkal kaca piring. Karta ngarahuh narik napas panjang. Tuluy ngalengkah lalaunan ngadeukeutan eta kuburan. Cipanon miheulaan bijil merebei. Brek Karta deku gigireun kuburan mausi. Rek nyarita hararese. Bibir asa dirapet, leungeun ngaleper, tuur leuleus tungtungna nyuuh kana kuburan bari sumegruk ceurik jiga budak leutik.
Pacapkeun harita para wargi sadaya aya nu maralak. Sadaya nu ngawuran ku taneuh beureum, kembang kaca piring jeung samoja pating puruluk kana tonggong karta. Di piring ku sora jangkrik dialokan ku sora lonok, di pasieup ku sora bueuk. Koreak nu matak leuwang manuk gagak ciga midangdam milu sedih ka karta nu keur nganaha-naha kana dirina. Bet geus hianat ka indungna sorangan. Hiliwir aya angin leutik nebak kana beungeut karta. Pating keresekna sora dangdaunan bet sora harewos indungna ti kalangengan. Karta, bagea anaking. Syukur hidap buru-buru datang ka emak. Sabab emak geus lila ngarep-ngarep kadatangan hidap. Kumaha kaayaan hidap ayeuna? Naha salamet atawa diudag-udag cilaka? Bergera usaha deui anaking. Gera urus anak jeung pamajikan. Keun bae da mama geus puguh kieu. Kitu ceuk rarasaan karta asa aya nu ngaharewos kana ceulina. Korejat karta cengkat tuluy luak lieu ka kenca jeung ka katuhu. Tapi taya nu katempo kaayaan di dinya poek mongkleng buta rata. Mak, mak. Mak hampura abdi mak. Abdi rumaos lepat mak. Ngan sakitu nu kedal tina bibir karta. Segeruk jerik jika nukanya nyerian, nyeri kulampahna sorangan. Nugeus hianat ka indung. Perul hujan miripis masihan karta nukeur nyeung cerikan kuburan indungna. Sato-sato leutik nu sok disada peuting ngadak-ngadak jempe tayan wani nyuara. Kasilep ku pating haleorna sora angin nu nebak dangdaunan. Hawa kacida tiisna tapi ku karta teu karasaeun. Manehna tetep nyuung kana kuburan bakat ku sedih jeung nalangsa. Tina sieun-sieun aku indung kadenge deui sora nu nyarekan ka manehanana. Karta, anak bada gohong sia basangkal deuing. Kurang ajar sia belawang teh kabina-bina. Rek nanaon los-los ka dieu ha? Jor geura mantog deui sia. Montong deket-deket ka dieu barina ge. Aing mah teu suka, teu sudi kadatangan ku anak nu teu nyaho ditata krama. Teu hayang tepung jeung anak nu basangkal kurang ajar. Kop geura lebok sia duit ladang ngadalekeun imah jeung tanah. Na atuh gebeg karta ngarenyag. Ngomong kitu teh asanya kadenge meninong toreng kana ceulina. Padahal mah kerteg hatena keneh anu ngawaweleh kana dirina. Asa da jadi jalma pangdorakana. Sabab geus ngajahitkeun hate indung nepi ka tinemu ajal alatan nyeri hate ku lalampahan karta. Duh, mah hampura kuring teh mah. Hampura kuring menta dihampura lahir jeung batin. Kuring rumasa geus nyeri hate indung. Kuring geus rumasa nganya nyeri hate indung. Duh, mak, kudu kumaha atuh abdi teh ayeuna. Indung maot anak lunta pamajikan teu puguh dumukna. Diri kuring jadi buronan. Kumaha atuh kuring teh mak? Kumaha, mak? Kumaha? Ceuk karta bari tuluy nyuuh kana tutunggul. Cipanon murubut masehan kuburan bareng jeung hujan miripis anu beuki lila beuki kerep. Seor-seor angin nebak tatangkalan paralak hujan beuki gede. Masihan karta nu keur sedih balilihan, tungtungna bereg hujan gede sorana ngaguruh handaruan. Kawantu loba tangkal kayu nu gede luhur. Atuh kaayaan di astana beuki geueuman mata ketir jeung mata keueung. Kadenge aya nu pating jerit pating koceak midangdam ngagoda kana hate karta nu memang keur tagiwur kabina-bina. Karta kalilirkeun ari geus di hujanan mah. Manehna cengkat bari ngusap beungeut. Buuk rancucut pakaian baraseuh kop kana kantong jung manehna nangtung. Leos indit bari ngomong sorangan. Dah, dasar keur sial. Sagala rupa teh ninggal di sial we, hampura mah. Kuring teu bisa lila aya di dieu sabab hujan ciga nu ngahaja nyingkahkeun ka kuring. Sangkan kuring buru-buru indit ti ieu tempat. Pilih leuyan mah. Ceuk karta tuluy leumpang ningalkeun astana. Batrena kokolay nyayan pilih genti jeung kilat anu meulah poekna peuting. Karta tuluy balik ka lembur sadatangna ka imah indungna tuluy reureuh sakeudeung. Bari mikir-mikir pilampaheun,
Satadi nama rek ngenong heula di imah kosong itung-itung sosonoan samemeh pajau. Tapi barang dipikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun asa moal aya gunana. Sabab batak namahan sangsara jeung deui karta ngarasa hariwang. Bisi isukan patepung jeung kulisi desa akhirna manehna ditewak disetorkeun kana wajib. Ah, mun kieu cara nama aing deui hade ini teh ningalkeun lembur. Aing teu meunang tepung jeung jalma-jalma anu sakira wajib newak ka aing. Sabab aing kudu bebas. Kudu boga waktu leluasa pikeun maluruh anak pamajikan. Rojali Sarmi. Maka marana atuh maneh teh atunya. Wayahna ku bapa disangsara Rojali. Wayahna Sarmi disangsara ku Akang. Sasat diantep teh dipiara. Keun aing mah diteangan. Sarta bapa nu baris tanggung jawab. Cekarta bari tuluy cengkat kop kana kantong gep kana batre jerut turun ti tepas pikirna geus gili geng peuting eta rek init deui ka kota ka hiji pikeun nyingkahkeun kasedih jeung kana langsaan kadua ngarah jauh tinu rek newak kana dirina katilu rek maruluh anak jeung pamajikanana hujan candraat tapi karta para mitra tuluy init ngagidig harita teh bari nyorot-nyorotkeun batre. Jalan ngecebera ku cileun cangkar talempang kiki cipritan teu malire kana kilat anu pating baranyai teu sieun ku gurudug anu pating geleger. Cagtuna heula kaayaan karta nu keur aya di satengahing perjalanan. Kocapkeun diri Cirebon di restoran Pabuyung harita kira-kira pukul 12 beurang. Para pagawai keur meujeuna pahibut ngaladangan anu dalahar sabab waktuna dahar beurang loba anu jajan kadinya. Ari Pabuyung diuk wae sorangan bangun tumanina jongjon mukaan koran. Milihan berita nu kawilang aneh ceuk hatena. Dipilihan heula dinu dipikaresep barang ret ka hiji poto Pabuyung ngahuleng sabab asa sarimag jeung karta pagawena. Na poto saha itenya? Poto si Karto atawa saha yeuh? Jiga-jiga sarimbag. Ceuk Pabuyung ngomong sorangan tuluy neangan judul beritana. Sanggeus kapangih dibaca kabeh imeut naker. Sanggeus rengse Pabuyung unggut-unggutan ras inget kana beja nu geus lila ngeunaan dua sakita nu kalabur tina panjara. Kumaha yeuh aing beuki curiga ka si Karto. Parang siang manehna teh nyamar ngaku-ngaku ngaran Karto tapi nu sanyana Karta. Wah, moal salah tangtu manehna teh buronan. Keun sia rek laporan ka polisi sangkan diyakinkeun. Dalamun lain moal matak naon-naon tangtu polisi ge moal nangkep jalma teu pupugu. Koran ditilepan koloyong Pabuyung ka dapur barang geus tepi ret ka pagawe babaturan Karta pok nanya bari neuteu. Thank you.
sadaya pabuyung nyarita ka si Karjo. Karjo, ka dieu sakeudeung euy, keur sibuk tawah henteu. Henteu, Pak, keur salse. Cob Karjo bari nyampeurkeun. Ari maneh basa narima si Karto tepung di mana? Nanya babaturan maneh atawa lain? Pabuyung mariksa ka pagawena. Muun, Pak, babaturan abdi teh tetapi duka urang mana nu aslina mah danto terang. Aya naon, Pak? Sidikeun yeuh. Pabuyung nemongkeun foto dina koran ku Karto ku Karjo ditelek-telek apik pisan. Tarangna kerung tuluy melong ka Pabuyung. Kita si Kartonya, Pak. Oh, kitu nu matak saya nanyakeun, di mana ieu asalna? Kade bisi ngampihan jelema teu para ruguh engke ngaran restoran saya ka babawa cilaka. Kotor lah, usaha saya bakal bangkrut ke. Karjo ngahuleng. Manehna ge para mitra sieuneun aya kajadian kitu mun kanyahoan yen restoranana ngampihan buronan polisi, tangtu usaha baris turun sabab bakal goreng ngaran-ngaranna nu tadina sohor teh jadi morosot. Kumaha apa ayeuna? Ceuk Karjo bangun hariwang. Isukan si Karto bakal datang ka dieu. Kumaneh kudu diawaskeun sing bener. Akur pun jeung foto nu aya dina koran. Mun geus yakin urang laporkeun kan wajib. Tah kitu ayeuna mah kade sing apitnya. Mangga, Pak. Kun urang telak-telak sing apik. Sareng geus asak badan mah para wargi. Pabuyung kahareup deui diuk dina meja kasir sedengkeun Karjo masih keneh ngeukeuweuh koran. Nyelak-nyelak foto jiga nu hayang sidik. Lila-lila ngerasa yakin yang eta teh foto teh bener-bener foto Karto babaturan manehanana. Atuh meni meratuk jajantungna sieun kabawa dina kagorengan. Isukna Karjo jeung Pabuyung geus taki-taki rek mitenan Karto. Dajang jinangan sapoe rek datang poe eta. Tapi di daguan nepi ka sareupna teu jebul-jebul malah nepi ka wanci isage eueuh. Pabuyung geus mimiti curiga hatena teu pugu rasa. Geus sajungjungin rek lapor ka polisi tapi ditahan heula sabab hayang jonghok heula jeung Karto. Tapi kaopat poe di daguan Karto tetep teu datang-datang. Lebang daya beja-bejana acan atuh ari geus puguh kitu mah Pabuyung teu panjang mikir. Gancang indit ka kantor polisi ngalaporkeun yen manehna kungsi ngagawekeun hiji jalma nu beungeutna ampir sarima jeung foto dina koran teh. Eta katerangan dicatet kalayan taliti kunu berwajib. Saterusna nu aya diayakeun persiapan pikeun nangkep Karta atawa nu ngaku Karto di Cirebon. Ari Karta, dina eta kajadian teh para wargi. Bareng pisan jeung kajadian kitu harita geus aya di Bandung. Manehna kukurilingan neangan laratan anak jeung pamajikanana. Tapi kalah kamatak cape jeung jengkel sabab neangan kana teu puguh alamat. Jabaloba kasieun jeung kahariwang bisi kapangih kunu berwajib. Dina hiji poe Karta ngajentul diuk dina bangku di alun-alun. Panjang mikir-mikir pilampahin saterusna sabab duit beki orot dipake dahar jeung ongkos kaditu kadieu. Sedengkeun nu diteangan can aya laratanan. Mata buntu kalakuan ieu mah yeuh. Mun kaya kieu mah kamana atuh aing nyaman Cirojalinya? Nya di kota Bandung atau di mana atuh? Mungkin duit tereh beak di teangan can aya beja-bejana acan. Duh, silaka kaya kina ye. Dan terus-terusan kia aing bakal kata langsara. Maha terusnya itu. Cekarta ngomong sorangan panon melong kajalma-jalma nubalawiri di alun-alun. Menite sirikna di tetenan hiji-hiji bakat kuhayang sidik. Bisi ayah anaknya atau pamajikanana. Karta mikir-mikir pilampahin nu akhirna ras inget kana pagaweanana nugeus sababaraha poe ditinggalkeun. Karta jadi beurat ka ditu ka dieu. Matak hese milihna kana pagawean beurat sabab gajina gede jeung digawena senang. Ka anak jeung pamajikan beurat sabab melang bisi ayah kajadian nu matak cilaka. Kawantu ari nit aya tujuan nu pasti. Mungkin manggis weh digawe deui sebuah ing butuh waragad keur neanganana. Oge butuh bekal keur dahar sapopoe. Cuma leuwih hade ka Cirebon weh nuluykeun pagawean di restoran. Karta nyokot hiji putusan manih narek init deui ka Cirebon. Nepungan dununganana da can lat-lat teuing sabab can leuwih ti saminggu. Sanggeus mikir nepi ka palabah dinya Karta teu panjang mikir.
lantaran mundi engke-engke deui duit bakal beak manten. Tangtu moal boga ongkos keur ka Cirebon, gancang manehna cengkat leos ilit ngajug-jug ka terminal beus. Barang tepi kanu dituju ka sampak teh geus aya beus nu tereh ilit. Celak karta tumpak teu kungsi lila beus teh maju ngajug-jug ka Cirebon. Gancangna carita para mitra. Isukna karta geus luntang lantung deui di Cirebon. Memeh nepungan dunungananna teh ulin heula ka kota sabab hayang apal kana kaayaan Cirebon. Malah mah ka pelabuhan sagala rupa palahak polohok ciga hayam panyambungan. Karta nempo kapal cai nu keur balabuh di dinya. Oge nempo kuli-kuli nu keur sibuk digarawe. Sigan bebas digawe di pelabuhan mah nya teu katalian teh ku tugas. Jadi aing mah panasaran hayang digawe dina kapal ah. Kajeng teh aja jadi tukang masak ge. Gerentas hate karta bari ngajanteng kawas nu kasima panon melongka laut da puguh resepeun pisan. Geur kitu lar aya nu ngaliwat opatan kabeh pamuda wungkul. Saregut jeung gagah bari leumpang recok ngaromong kawas nu galumirana keur. Ku karta kadenge kalayan jelas basana rupa-rupa. Aya basa Sunda, aya basa Jawa jeung aya basa nu teu kaharti ku karta. Ret manehna ngalieuk hayang sidik kanu opatan. Hulu marake baju matros, pagawai kapal gitu. Mun aing jadi pagawai kapal tangtu bungah meureun sarta bakal bebas tina udagan wajib. Diarek nuturkeun aing mah hayang nyaho kumaha ieu. Karta teu panjang mikir manehna leumpang nuturkeun opatan. Pikiran karta luak leok teu puguh babari ka pangaruhan lantaran hatena teu teteg da puguh keur jadi buronan nu berwajib. Bekilila para mitra sadaya. Nu opatan teh beuki deukeut ka laut ku karta tuluy dituturkeun. Akhirna nu opatan naek tongkang ku karta dituturkeun bari ti loba omong. Jalma-jalma nu aya dina tongkang ge teu mali rek ka karta sabab disangkana mah babaturan opatan teh. Waktosna sae para mitra. Tuluy ka dieu heula nya dongeng anu judulna nya eta Cipanon Ilung. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mangga para mitra wilujeng kantun baik kasadayana permios.